So guys, ayeuna teh kan hujan. Coba orang teh kan mungkusan tarigu nya. Nah, orang teh kan mungkusan tarigu guys. Mungkusan tarigu. Hujan-hujan kieu keur mungkusan tarigu ngeunahna naon? Nah, seblak guys. Ngeunahna nyaeta mulak seblak. Seblak naon ieu teh? Teuing aya kita apa tuh seblak naon ieu teh? Pokona mah gocengeun urang sakieu guys, goceng teh. Goceng, nya goceng. Mun hayang order pesan ke urang, pesanna kumaha? Tinggal ngechat pesan nama. Oke, ditunggu.